Aman merenya. Aman. Goblok eta. Rencanakeun Bang ieu. Isukan-isukana atau kumaha ieu bener di dia ngomongnya. Isen kieu nih. Aku sih jang ieu mah jang neangan ieu mah. Bangsakeun. Pasti. Wah, tak barang. Angkut. Aman. Aduh, netizen ki, lemur teh. Kamera nanya. Woi. Sia kabur. Bangsat. Capek nanya. Apes dewa. Kumaha ngajakan gawe teu bebenangan Capek. apes deui Kumahan? lain kumaha Oh, kumaha naonna. kumaha arek balik apa ka mana badogri Lah, ini jam seberapa eta? setengah 3. Anjing jam nanti mana? Astagfirullah.
bangsat parah. Enak langsung lah, kalau mabes ya, masker besar. Hahayu. Ya. One eternity later. Aduh, arek balanya anak oge geningan hujannya. Maha atuh geus dangdang sagelis-gelis ecuk. Mahanya aduh, balanya. Nungan hujan heula kitu di dieu nya. Ah, nungan root heula we di dieu. Sugan root. Da meureunnan ari balanya mah meureun. Si bebek tos uih deui meureun. Teu aya nu nganterkeun saha nya nu daek nganterkeun balanya abdi teh. Stin aduh. Iraku kudu neangan salaki deui. Bida saha nu daekeun ke nu model kieu mah. Geus kolot coba di rana. Bida jigana mah laku keneh model kieu mah. Da umur oge ngorak keneh teu kerak 33 tahun. Kiraku we teu aya nu nyantol. Sugan ayeuna bari shopping nungguan hujan, sugan aya lalaki anu liwat, anu kaset, anu bagus. Ngan ngimpi we unggal peuting teh hayang aya nu ngurusan. Hayang anu maturan shopping, hayang anu maturan sare. Asa atuh eceu teh. Istilah teh teu sabaraha tahun meureun aya 10 tahun mah meureun teu dicabak-cabak. Hayang dicabak we saeutik-saeutik. Oh, aya nu di dalam da model keraritu geuningan. Hiji dewe. Hiji mah geus boga pamajikan. Ini mah. Alhamdulillah geuningan rada olotnya. Ngeri ya, singkil kena. Aduh. Aya we musibah teh. Jeung salah sasaran peuting. Aduh, eta da si komandan kitu teh mah belegu. Atuh meureunan tekor deui duit gaji teh. Pasti dipake ngalongo ieu mah saware. Tekor deui keur meuli cuy teh meureunan. Alhamdulillah, nama komandan geus gajian. Bisa shopping. Aduh, ngandung kajin saha ieu teh. Komandan teh kahayang jeung si Hana. Ya si Abel kahayang komandan mah aduh shopping ka mall komandan rek di pangmeserkeun baso. Eta napi meser cilok. Ngomong-ngomong, ari si bewok ka mana? Halo, bewok, komandan dia sorangan bewok. Astagfirullahaladzim dasar. Engkau janjian ketemuan jeung komandan di dia. Aduh, ka mana ieu teh? Aduh. Penting kumaha geus kieu ya? Kaluman ya. Eka imah parete wae. We kembasup peuting eta. We Bandung kaburi eta salah sasaran. Arek kana Bandung mah jadi ka parete tan kieu na dipeluk. Aduh karunya eta parete kumaha? Sieuna teh pasti kitu ku komandan teh, ku si komandan ku si bewok maksudna. Teu bisa ngalih ke kita parete teh. Komandan. Aduh. Kumaha ya aduh. Si bewok ka mana ya? Pusing lah. Kan? Hei! Pusing ku naon, bewok teh? Sok geus gajian pusing beaknya gajian Lain ku masalah beak, komandan. kumaha tuh? Pan masalah puting teh kuring teh salah sasaran. Geus sarua pan tadi ke komandan nyalita sorangan kitu. Pan meureun duit gajian teh ke beak dibagi ngubaran parete. Atuh kumaha atuh komandan hayang shopping jeung si Amel mah bisa man. Lamun parete na ngarti ke komandan arek kasbon bisa teu. Eta mah omong kenangan kuring teh jadi masalahna can nempo jeung kumaha kaayaan eta parete teh ayeuna teh.
kudu diriksakeun atuh paretena mah. Kudu diriksakeun da beunang tanggung jawab urang meureunna. Da salah ewak meureunna bewok. Lain sekolah tempat na. tempoh heula tuwak-tewak teh. Pan eta ningan Tukal takol. tuan tah teu katempo da dibukang coba parawe. Heeh. Mata kita tuh langsung digebuk ku bewok teh nya. Sorangan ge eta pake jurus eta. Alus jurusna nih. Aduh eta komandan putih. Hebat. Tadi bewok terus di mana? Heuh nya tadi imah heula kamu eta heula biasa we ngurus-ngurus heula nu di imah. Kayaknya teh gawe bewok teh. Boro-boro gawe komandan nya eta lah. Heuh pan kapikiran tentang masalah Pak RT. Heeh, komandan ge. Sarua kapikiran, anu mah jadi raruas. Eta parete kumaha tuh bewok? Pete tadi teh bewok teh gawe. Bewok. Ai maneh kunaon eta kegituan? Bibir teh dikit-dikit teh. Kunaon? Nempo naon? Wow. Nempo saha? Komandan teu nempo. Wow, aya bidadari anyar. Warga eta. Ngarui komandan aduh. Atuh urang sampeurkeun. Ayo. Ayo sampeurkeun. Itu ada tak? Ayo. Kemarin ku komandan ditanya. Dan Saha eta bewok? Sok atuh kenalan. Neng, Lain saha? Eta mending gede gitu pandangan teh. naon pahancip kunaon? Selila Apaleun eta pahansip? teu mangi nu heran-heran. Oh, pantesan atuh sok atuh aing tepangkeun mah kenalan. Saha nami? Emang saha? teu kenal kabi? Sumuhun teu kenal da wargi anyar. Nih Ari anyar di mana ieu teh? herang neme ketinggalan. Coba telak. Coba tingali. Siga si Angel. Angel mana? Moniknya, ya. Sanes ieu ceuni mah ieu abi ceuni mah. Cuni mah. Lain beda tuh cuni Ceni mah. mama paling atut. Bewok mah kitu ka abi teh. Abi ceuni mah ieu ceuni. Oh, pa jauh-jauh. Ceni mah siga ieu Siga naon? capit. Bari kaledek deui ka abi. Abi ieu ceuni mah ieu. Ceuni mah mohon ceuni Oh, mah. sanesnya. Coba sok telak pira ku teu kenal ka abi. Tapi nah asa-asa siga. Siga ceni mah. Teu percaya keneh. Mirip tapi na ieu mah herang. Henteu mirip ieu abi ceuni mah. Tuh, ceni mah bener bewok. Ceni mah. Ceuni mah. Tapi aduh eta dandanana ya Allah ya Gusti. Kunaon? Emang ceni mah tos di mana eta nyanak tas? Bener. Abdi teh beli shopping ieu teh. Shopping? Teu aya batuna tadi. Atuh jeung komandan we sok. Asio mah teu balik. Ngelehan. Nah, makin ngelepan ceni mah teh janda nya teu. Duit gajian aya keneh wul. Eueuh. Sorangan mah aya keneh. Nah. Ya, Kumaha? pilih bade dijajabkeun ku abi. Mike istrina kumaha? Opan ngomongna jeung komandan moal bener Jeung komandan ayo ceni mah. Ayo. Duh, Pak Komandan kumaha ieu hujan deui, ngiring nyuhan lenyap kedapnya. Mah enggak ceni mah calik-calik. Calikan di mana? Di mana? Nah, ini istrimu kena di dia di tengah. Digencet kitu. Nya digencet. Yang digencet teh. Coba cabak aku ke ceni mah teh kumaha ieu mah. Anu urang. Sok atuh Pak Komandan calik pada di mana atuh? Komandan belah itu. Belah mana? Belah itu. Belah mana? Tapi ngisir Cing komandan mah. jadi kabojanan sih. Pak Komandan kunaon? Sareng kuring nya nya. Karena kemana? Opingna. Opingan. Bewok mang geus gajihan kamari. Cing. Coba ini kelar-kelar. Bade jeung abi. Sieun dicarekan ku istrina apa? Komandan heula yang ngomong. Dah, anak buah mah. Didinya tos. Ceni mah.
Meni pangling ningali cenah mah. Pak komandan rada galak. Galak naon aya teh? Galak. Oh, ya Allah, meni geulis. Atuh. Tah balik dia. Sanu deukeut. Arek ka mana di? Sama tuh belah dicalik. Abi di tengah abi di. Sok. Mangiringi wana lah we sakedap ieu mah nya. Eta. Kumaha ini Pengkeran saalit cenah mah. Eta napas meni berat gitu kunaon? Pengkeran saalit cenah mah calikna pengkeran saalit tah. Eta soal aduh, Asa kan tuh. Ieu senang ieu eta pilih ieu kotor, ini kotor. Jadi cenah mah bade shopping yang ke mana? komandan jadi ararane jeung pahancip kunaon? Atuh da. Bewok, Beda bisa. Jeung nu kamari beda tuh pa jauh. Emang kemarin kumaha sih gak senal capit gitu nya. Kamari mah ngangkut. tuh. Aya nama pokona nama itulah Edun. Pan kieu nya cenah mah teh tos lami single. Mun. Aduh. Engke deui mah mun bade ka mana-mana. Komandan siap ajak. Wah, nu Cenah mah. bener komandan. Bener leres ya. Tong dae. Tuh tahu Oh, Iya sih masalah acis. tuh cek cenah mah ge wios masalah ajis mah. Oh ya Allah, meni geulis. Kumaha tuh bade irahan mangkat shopping nanya. mungkin pokona mah ayeuna mah mang jajak ulah we nya. Pan wengi teh nyata pas Ngamangkung teh, ngabujur balelo. sok jadi ngeper aya nu kudu herang-herang teh. Jadi grogi ya. Jeung cenah mah made shopping haji komandan dijajab. Pak komandan eta pandangan kunaon? Ah iya ya, komandan. Sok iya, teh. Aing komandan pan urang teh arek ngalongok Pak RT, komandan dagoan di dieu. Kuring jeung jadi mah arek Atuh teh bisa gitu. Kunaon Pak RT kunaon? nyata kamari teh salah sasaran penting teh. Digebuk panya teh baru. Nyata ayeuna teh can dirisakeun. Bisi cenah mah kuna naon ya bisa aya bisa salah sasaran komandan dijajab ke parete. Pandanganna kitu nya biasa gitu. Tias, saudara cenah mah single ieu. Ieu mah bade ngiring. Ya ayo atuh da. Bade sareng saha maksudna? Sareng komandan atau bewok? Duh wios dua nana. Oh, dua nananya hayat tuh. Duana nanya Nya hayu. pada komandan mah cicing we di dieu. Bade ngalongopan. Pernah yang cenah mah. Ayo atuh sok dipayut. Karunya A few moments later. oh cenah mah oh. Ai si bewok ka mana ya teh? Ngalengit cenah mah. Bewok ka mana? Anak buah komandan. Aduh, kapan bisa lu Pak komandan di Tuh, Pengtu? si bewok mah. Terus ngaleres ke mana deui eueuh? Ih, kesempatan komandan eta cenah mah. Komandan mun. Asa beda ya. Bade ka Pak RT. Oh, bade ngini teh ngalongoknya. Pan kamari gobis teh. Elin gobis teh. Sugan kemarin di Tenggel. Oh, Usaha. Padahal galak eta. Atuh. Eta asa pangling ningali Paling cenah. kumaha emang bed. Ih, bikin gelis pisan itu. Komandan Oh. Siga sasiga gotik. Udah wae. Asa baheno kok dandanana beda. Seksi. Pasti eta lah seueur cowok nu Anu bener. nu ngagoda. Emang laku kene model gila kan. Atuh cenah mah pasti laku kene. Cenah mah masih ngora. Baheno pasti payu kene cenah mah. Komandan bisa wae. Enaknya nu ki geus kolot oge isin sok jadi ngabungakeun komandan mah kumaha atuh ka PRT teh ya. Nya hayu atuh cenah mah urang ngalongok Pak RT. Nya terus Eta nyanak naon kanggo ka Pak RT pan. dan teu nyanak naon abi mah pan Sudah nyanak apal we. pan tadina bade shopping dengan kalau ka kawengian kieu gini kan. Kapan ai shopping mangkin sendiri jeung komandannya mumpung teu aya si bewok. Komandan Kesempatan komandan isin. Pan komandan teh wong ka Amel kamari mah. kapan ka Amel hoyong, ka Hana hoyong, ka Cenung hoyong. Jadi yang gila. Komandan mah iya. Gitu. Apan ari seueur mah kumaha pan ari pamagat mah kudu seueur nya. Istrina Nah, itu atuh ada ieu abi mah alim ditilukeun komo tilu dua oge alim. Allahu Akbar. Nah, ali musibah teh.
menang karena diriku rin. Aya nu nubruk. Ini teu bebejos ditubruk. Punuk. Aya nu nimpah. Tingkuna haon eta. Jeung herana teh punuk anu benang-menang celi anu bari teh teu ngadenge. Sora sidam ge teu kadenge. Ya Allah, kumaha atuh itu. Sama sekali curi kok baik torek. Aduh ampun. Pintu maknya anu benang punuk tuur misalah. Tapi dia cek tukang urut masa ukur romeheun nu benang oge maknya romeheun jadi kena curi satengah arti. Hari ke rumah sakit, tiba ke rumah sakit sok sieun deui penyakit ayeuna corona. Ayo dia nya romeheun kena corona. Aduh asa bikin lieur di eta si komandan balak ajius. Assalamualaikum. Gini komandan. Jeung saha eta? Komandan, asa barareda ayeuna mah. Kunaon atuh parete? Salam kuring teu dijawab. Eueuh ka Cidapi. Parete komandan teh ieu nyana kabogoh. Ceuni mah. Kabogoh komandan parete.
dicagerikeun wae atuh kana celi-celi wae mah. Jadi ugah kuring mah kurang rumah sakit teh. Jadi bingung ngejawab dah. Kieu nin. Aduh. Pak, sanes eta, Pak. Tadi nanya di Sanes ditaros gitu parete. Kumaha teh naros eta? Hatur nuhun, amin, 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 amin. Hatur nuhun. Sanes amin atuh. Hatur nuhun, cenah mah komandan. Hatur nuhun, ku kasepingan lagi alat, tos bunga. Ciri-ciri naon bela TK Pak RT. Hatur nuhun, hatur. Lah geus tara teu nyarana mungkin parete ya aduh Allahu Akbar. Cuma yang lieur nyerah ningali Pak RT kieu mah. Mah kumaha tanggung jawab aya. Kabel. Duh, cenah mah komandan ge lieur. Da komandan leungeul da jeung pabewok kamari. Lain. Nu nongol ge badog, anu urang deui, urang pamitan moal bener ditulikeun oge. Nyana cece pengantin kan Pak RT. Boro-boro tah aduh. Itu Pan CF beange shopping. tadi mengajarkan shopping kan. Itu Aduh, Pak RT. Ieu jeung cenah mah bade ngajajab uwi heula cenah mah, bade uwi gitu ka bumina cenah mah. tes wengi. Alah, untung sok gitulah kan vios teu kedah repot-repot lah. Vios eta mah meureun aya we sukulung teh we sawios lah eta mah. Hatur nuhun ku sebing lagi hatur nuhun. Moal bener ieu mah. Nuhunnya Pak RT nya. Kumanan eker ieu lah Pak RT. Atur nuhun. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak RT. Duh, ya si belegug mah. Itu betakan oge. Cing atuh rek ini tante pamitan teh salam-salam. Assalamualaikum kumaha mangga Pak RT mah boro-boro. Dasar si dulbeg komandan torek eta mah aduh ampun musingkeun leh. Ampun Gusti ngagung. Tupan Pak RT mah ngacapuk deui ya Allah ya Gusti. Kunaon eta? Nyorot. Nyorot. Balik